Mukimin, mukimat, mana dimukimkan ayana khususna. Anu kesin kuring dihormat. Tehilap ka sahibul hajat, sarang ka para pengurus, penitia di acara anu alhamdulillah sukses kitunya. Mudah-mudahan dika tamat. Anu sing kudu dihormat anu sadayana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Sing kuring izinkeun kang ngaos ieu surat pernyataan pemukiman. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bertanda tangan di bawah ini kami atas nama sesepuh pondok pesantren Miftahul Huda Al-Musri menyatakan bahwa nama-nama yang tadi disebutkan di atas adalah santri pondok pesantren Miftahul Al-Musri yang sekarang dimukimkan dengan tujuan 1. Untuk mengembangkan ilmu pengetahuan, 2. Ikut berpartisipasi dalam mencerdaskan umat khususnya di bidang agama Islam, 3. Untuk mengembangkan syariat Islam dan usaha kemasyarakatan. Maka dengan ini kami atas nama sesepuh pondok pesantren menyatakan dan merestui pemukiman santri yang telah disebutkan di atas untuk ikut serta dalam rangka melaksanakan tugas dan tanggung jawab dalam mengembangkan syariat Islam dan ikut serta dalam sukseskan program pemerintah. Demikian surat pernyataan ini kami buat dengan sesungguhnya. Atas segala perhatiannya kami ucapkan terima kasih. Bandung, 18 Desember 2021 Masehi, 14 Jumadil Awal 1443 Hijriah. Naskah pemukiman. Bismillahirrahmanirrahim. Didahului dengan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kami atas nama keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Al-Musri pada detik ini dengan disaksikan oleh segenap lapisan mulai dari aparat pemerintah sampai dengan masyarakat luas menyerahkan pemukiman alumni yang bernama sebagaimana disebutkan di atas tadi diserahkan secara langsung kepada segenap lapisan dengan tujuan sebagaimana disebutkan di lampiran pernyataan pertama. Yang mana naskah pernyataan ini dikukuhkan dengan pendatanganan yang bersangkutan sebagai berikut. 1. Yang dimukimkan, 2. Yang memukimkan, 3. Yang menerima pemukiman, yaitu A. Pemerintah setempat, B. Tokoh masyarakat setempat, C. Alim ulama setempat. Dengan terselenggaranya pemukiman ini, semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita sekalian. Amin, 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 ya rabbal alamin. Bandung, 18 Desember 2021, 14 Jumadil Awal 1443 Hijriah. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabadana nyanggakeun tahiyat mubarokah alamah islamiyah ngatur genuhun ka sahibul bait sesepuh
Pondok Pesantren Al-Fatah. Oge ka reng-rengan para kiai, para ulama, para ajengan, para tokoh masyarakat, para aparatur kepamarentahan anu mudah-mudahan teu ngirangan rasa hormat ku teu disebatan hiji-hijina jalaran waktos parantos jam 12. Istilah jam 12 mah tos babak belur da cilaka geus disebut cilaka 12. Namun kupatali pribadas oge ngaroskeun reueus tasakuran bin nikmah sok sanaos siang-siang oge mugi henteu ngawagel karena manah para hadirin hadirat sadayana pribadas wiring cumarios. Naon anu dianggap reuesna ku pribadas mardi pribadas ngaroskeun reueus salah sawios keluarga besar Al-Musri Pusat ku ayana di daerah KBB dina ieu kaping 18 Desember 14 Jumadil Awal diayakeun pemukiman akbar dugi ka 87 peserta mukimin mukimat. Ku kituna tadi saparantosna disanakeun atawa napi diserahkeun dipasrahkeun para mukimin mukimat ka sesepuh tilu komponen anu sakumaha saur ayah diuningakeun ti pribadas. Mudah-mudahan ngiring doa bari goang-goang wae. Mudah-mudahan para mukimin mukimat caralikna di lemurna masing-masing teh masing ditambih-tambih barokah. Ngan kangenten ti eteh ka para mukimin mukimat punten mamatahan ngojay kamari. Eteh dina ieu waktos bade nguningakeun dangaran ngembangkeun agama Islam teh perjuangan anu luar biasa. Sedangkan dauhan Abdurrahman As-Sadiliyu, qala Abdurrahman As-Sadiliyu rahimahullah, layak mulu al-alim fi maqamil ilmi hatta yudtala bi arba'in. Moal sampurna jelema anu ngarti, jelema anu berilmu pi maqamil ilmi dina martabat kaelmuanna hatta yubtala bi arba'in sehingga eta jelema bakal dibere balahi ku opat perkara. Jadi etema ya nyarios teh jadi keur bahan aranjeun sadayana, keur bahan para kiai, para ajengan anu parantos dimukimkeun, mudah-mudahan jadi ajenganna teu frustasi. Pan sok aya aing mah asa kieu ya jadi ajengan teh asa riweuh teu puguh. Nges ah, mau tulus jadi ajengana rek usaha we. Tah, jadi memang tiete sakumah dawan Syekh Abdurrahman As-Sadili nyarios ya. Layak mulu al-alim fi maqamil ilmi hatta yubtala bi arba'in. Mau sampurna jelema ngarti dina martabat kaelmuanna kecuali bakal dibere balahi ku opat. Sama katil a'da wa manamatil asdiqo wa ta'nil juhala wahasadil ulama. Jadi kerja lemah anu mukim teh jeung lain sataun dua tahun terus we aya bogoda eta dibere balahi opat perkara teh di saban-saban penjuru lain tino di sebut musuh tapi sekalipun ti asdiko teman oge aya balahi. Lain ti jelema anu bodoh anu jadi balahi keur jelema anu ngamanfaatkeun ilmu tapi aya ti jelema anu sarua berilmu deui. Sama katil anda racun na pirang-pirang musuh. Mana batil asdiko moyok na pirang-pirang sobat kan kadang-kadang sobat ya si eta bisa naon kan kurang-kurang mah ka urang frustasi. Waktos pribadas engah nikah taun salapan hiji nikah tahun 81 sasi Rayagung pamit telepat dikantunkeun pun bapak sasi Jumadi awal pupus bapak dinten Jumaah. Tahun 2021 tos 30 tahun masih kena ngincer di karanca goong setiap dinten minggu kan ayah ngebut kio oh cenak iam bisa naon coba sepuh tos tuh ayah. Coba ayah anu nyebut gitu lah cina naon iam bisa naon makin jeng makin nerus tuh rotinan ibu-ibu sagala rupa
Tapan kurang-kurangnya orang teh frustasi sahamu ngomong gitu teh. Babaturan dan minyak homodawa pasti babaturan. Maka lamun ayah kendala kamu kini kumat di babaturan kia pasti ayah. Di anu memang ngewa kia pasti ayah. Waktu nilai juhala jilmanu bodoh pasti jadi tokuna. Jadi balahina ke anu arti. Sekalipun di jelema anu ngarti wahasadin ulama jil hasudna jelema anu ngarti deita ngan pa insobaro ala dalik ja'alallahu yuk tadabih ngan lamun kurang sobar ah sobar weh din baik komodai meren anu ngangap musuh dapu gugin anak-anak teo keresep cek sobat kitu cek nubodok kia cek nungarti oge kitu kene sobaran weh. Insya Allah orang engke bakal diturut. Insya Allah engke orang bakal sukses. Jeung deui kieu masalahna kamu kimin mukimat teh program anu sangat-sangat ku abah sering diwasiat-wasiat teh masalah silaturahmi. Nyaeta mah dikemas tujuh aya abah mah teh acan aya haulan sahriahan. Jadi peribadah siap mencerong, ningali. Peribadah itu tahu ke awal, kamu kimia ditinggali sahan utara. Ketinggali, aku siap jeng utara. Tinggali. Mata siap ayah, mukimian tenukia, terus beres murid tira sahrian pamuga, terus kata istri, teh haji abi hadir, dan memang ete siap bawel. Alhamdulillah kan ayah, sahriahan di Al-Musri, alhamdulillah tak bisa minimat, gebiar. Jadi santai nak minum silaturahmi, maatullah. Santeuna da abah, abah teh pupusna teh jasadna atuh. Da ningalikeun ka muridna teh kumaha. Jadi silaturahmi nu dikemas ku sahariahan. Tapi kalamun anu deukeut sabulan sakali atuh bisi rada jauh mah 2 bulan sakali, 3 bulan sakali bakal tinggal mentingkeun silaturahmi. Malah ayeuna mah aya silaturahmi tahunan anu dikemas ku hawal. So, tingali Al-Musri teh pantang mantaukeun ceuk abah teh mah kapungkur, pangaringalikeun, perhatikeun bisi narikolot. Aya nanaon mukimin mukimat sadayana kudu rasa memiliki ka Al-Musri teh. So, komentar ya di Al-Musri teh, aduh kieu mangga kritik dan saran diterima asa kritik membangun. Silaturahmi. Kadua abah nu ngawanti-wanti teh kana getak istiqomah dina pungutan. Tapi ka santri hiji kudu dianggap sabar hiji nih ku abah mah. Sarebu. Dapan gogodana geuning ari karaksa eutikna nyaeta sok hayang jadi mending keneh usaha jeung ngawuruk santri tiluan teh. Tapi rek datang 100 kumaha lamun teh dimimitian ku tilu atuh. Dari alus 3 tahun 83 eteh mah santri nuju 20 urang santri teh lalaki 100. Nuju zaman Umi GP caji ayah mah genepan can mah kawin kabeh beak santri teh. Pantamari aya silaturahmi dongkap ka bumi. Luh lah. Kunaon? Abi mah cenah eteh santri teh seep ah atuh teu aneh di almusi. Dan rek datang 100 rek datang 200 kumala untuk istiqomah mamata ayat keterangan wal istiqomatu khairun min alfi karomah istiqomah teluih adun ti di bangsa rebutan mata kurang mah niatan we amal soleh esok saya harus tadi sahur bapak naon tadi teh anu perwakilan camat teh tebuku gaji nah ken bayalah tebuku gaji nah kedak pamajikan nama mana rontok iya niatan we amal soleh. Margi dawuhan Allah di Al-Qur'an surat An-Nahl pamit 4 ayat 87 bismillahirrahmanirrahim man 'amila shalihan min dzakari wa unsa wa huwa mu'minu falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Di mana-mana jelema ngamal soleh, amal soleh urang mah atuh kukuk ngawuruk teh ku istiqomah dina ngawuruk. Rek awewe, rek lalaki, bari dina kaayaan iman, palanuh yiyannahu hayatan thayyibah. Mangka kami bakal merek kahirupan, kaeta jelema nu beramal soleh, ku hayatan thayyibah kahirupan anu alus. Kahirupan anu alus teh dina tafsir ditingali teh. Di antawisna sumawana lah,
ari kangenahan ka hirupan keur jelema beunghar mah dohir. Pantes nah oge jelema beunghar mah sekalipun muksir, sekalipun teu gaduh, teu bro di juru bro di panto, teu ngalayah di tengah imah, lamun dibere hayatan thayyibah, jadi dibere keur qanaatna, dibere keur kanarima kana kismahna kana bagian teh, narima jadi we senang-senang keneh. Aya deui nu nafsiran hayatan thayyibah teh dibere lamun awewe salaki bagir, dibere lamun lalaki pamajikan salehah, dibere lamun keluarga anak incu menantu saroleh, eta teh hayatan thayyibah. Tina naon? Tina man amila salehan, tina amal saleh. Walana jazianahu ajrohum bi ahsani ma kanu ya'malun, jeung kami bakal ngabales ka eta jelema nu rek amal saleh teh ku balesan ku ganjaran anu leuwih alus tina mang kagaweanna bi ahsani ma kanu ya'malun teh tapi eta cek santri mah ku pangalus-alusna perkara anu kadang-kadang leuwih alus teh pada leuwih alus teh ganjaranna jeung pagaweanna tah kitu. Jadi sok mudah-mudahan aranjeun atawa napi disebut aranjeun da tadi teh asa aya sepuh deui nya para ajengan, para kiai, para ustadah, para dewan nyai anu nembe parantos diikrorkeun dimukimkeun teh mudah-mudahan sing langkung marajeng. Amin. Sing langkung aristiqomah lempeng we urang melah dina ngamalkeun ilmu anu alurna ahli sunah wa jamaah sakumaha na pasiat abah kudu dina politik NU cenah loba nu ngewaleun oge batur pepereun batur ngewaleun jadi ku urang kudu digerakkeun rupina pangenten jalaran waktos pribadas mah ngartos pisan kana waktos teh kumaha pribadas mah keselan jadi kamat dia ge sampe camrat-camrut lalila rutinna dicekapkeun sakieu bae mudah-mudahan ageung mangpaatna khusus kana pribados umumna kanggo para mukimin mukimat sadayana sareng pidoana we di almusri teh mudah-mudahan sing langkung maslahat manfaat barokah dewan kiaina sing paraos yuswana sareng sarehat dohir batinna teras para mun putu-putu buyut-buyutna mudah-mudahan sing janten generasi penerus. Oke cabang-cabang almusri anu alhamdulillah sumebar ditu di dieu mudah-mudahan sing marajeng. Sing maraslahat marangpaat arageun milik rezekina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rupina dicekapkeun sakitu bae ditutup ku doa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wakilna azaban nar wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.